Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Aduh, Janari kita naikin domba. Tuh, bitnak bibit bawa anak ini kelas sedang. 2 kali beranak dengan ini jantan terus. Saya akan kirimkan subuh-subuh ini ke Subang, Purwadadi. Mudah-mudahan mulus seterusnya baranahan tempat barunya. Ini anaknya baru 2 bulan, pemirsa tuh. 2 bulan saminggu. Naik jang. Nih. Susu nama subur stabil. Bismillahirrahmanirrahim. Ngungsi. Macet pemirsa di luar prediksi. Harusnya nyampe pagi-pagi, tapi macet, tidak bisa jalan. Sudah lama nih, setengah jam. Sabar najan Bari dongeng kayak kia pemirsa para raas. Dua leuwih calakan batan hijati luhung lantaran hari hijati luhung mah keur kawir. Alhamdulillah nyampe pemirsa di Purwadadi, Subang. Keterangan mah Jang Abdul. Pak Abdulnya. Purwadadi Subang pemirsa COD-an ya, henteu ieu COD-an ya, Pak. Teu apal pisan, teu kirim Sherlock tataroskeun we, Bu. Nembean tadi nembean. Numbean kapalih dia mah kawana kerta mah kaditu kan kantos beberapa kali. Itu kandangna, Pak. Mohon. Nih pemirsa, bibit besar. Bitnak bawa anak, kita nurunin domba dulu. Berat, Pak. Alhamdulillah sudah masuk kandang pemirsa tuh, kandangna di dia Pak Abdul sabaraha hiji ieu sadayana, Pak? Domba Bapak sabaraha sadayana? 30 mah aya eta. 30. 30. Kita lihat dombanya dulu pemirsa. Ini yang baru datang, Pak. Parabkeun rarapen nu dicanak ku abdi. Cobian. Bismillah. Kadieu we campurkeun heula. Tuh ieu mah domba kacang pemirsa.
Jadi ini kan indukan gede sok we awurkeun sadayana. Engke lamun beger can aya jaluna Pak. PR ya PR. Nah ini anak kita tanduk anak bitnak ini sudah bagus skala luar, ngadangkrak bahasana ngadangkrak. Jadi simetris tuh, simetris. Oh, bismillah. Capek perjalanan 4 jam. Ya, tos we heula. Capeun kan Nah, Bapak didinya. Nah, didinya kok ya. Nah, Pak, didinya Pak. Pak, nami teh saha lengkapna? Jang Abdul. Oh, Kata Jang Abdul gini Ujang mah gitu. disarbat Ujang. Oh. Padahal geus Geus wisan. wisan. Aduh, maknya abdi nyebut Ujang atuh ah. Katalah di dia gitu. Pak Abdul, sabar alami naongan konten saung tani dugi ka ngontek teras ayeuna tiasa tepang. Ayo 5 sasih mah. 5 sasi. Oh. Ari ieu lemur naon ieu teh kampung? Kampung Garung. Garung, Mohon. desa Desa Koranji. Koranji. Mohon. Koranji pemirsa Purwadadi Subang. Mohon. Alhamdulillah salam ka urang Purwadadi, Kang Fitra, Kang Ade, Duana Kerta. Alhamdulillah saya datang kembali nih ke Purwadadi. Pak Abdul, sabar alami ngurus domba Bapak di dia. Can lami abdi mah. Dacan. Dacan. Aya 2 tahun, setahun. Setahun. Mohon. Kawitan ti sabaraha ekor? 10. Ayeuna parantos 30. 30 aranakan di dieu. Mohon. Dina 10 setahun janten 30-an. Mohon. Kantos ngical. Entos. Alhamdulillah. Sadi dinten sajabi ngurus domba naon Bapak? Ya teu aya kegiatan deui ya ukur nyalajan jukut we. Damel Paling ngawarungan. nya ngawarung, payun. Alhamdulillah bari dagang. Ieu nyelang-nyelang bari ngarit. Mohon. Oke, saha nu ngaritna ieu? Hanya abdi. Bapaknya lira. Mohon. Sabaraha karung ieu? 30 teh. 3 karung paling disekap. 3 karung nya. Ari jukut Sabrinjang eta teh. 3 karinjang kieu. Sabrinjang sakitu mucung gitu. Mucung ka luhur. Mohon. 3 kieu. Sakitu sabrinjang di sakieu. tapi 30 teh. di unan di uji-uji teh gitu. 3 karungan gitu. 3 karungan. Ieu teh diumpak ka luhur mucung. Mohon. Alhamdulillah. Pak, salami ternak setahun kumaha suka duka mah Bapak ternak? Ya sukana meureun nu aranakan gitu ieu bibitna tah eta suka gitu. Resep Dukana nya lamun keur sakit domana gitu tah modal nyeri panon nya, terus mencret nya. abdi sok paling ge jugut namanya rada kolot mun mencret. Mencret. Iya, leres. Jadi pemirsa mencret itu karena rumput mudanya Pak nya. Mohon. Jukut ngora biasa nama. Mohon. Komo sacur hujan. Pasian jukut kolot. Mohon gitu. Lambat laun janten kitu deui, muruluk deui. Nya upami nyari panon beli pasian naon? Obat ieu apotek model galupit. Namina galupit. Galupit pemirsa. Galupit teh mesi ti apotek. Obat kanggo jalmi. Sakit mata. Mohon. Pak Abdul, ieu domba namanya 2 kali anakan sareng ieu. Nya ulah dipacekeun alit keneh lebar anakna. Tinggal tandukna sarae naon supaya baronyo, da ayeuna baronyo anakna supaya ngasuhna pul nya Pak nya. Mohon. Kan bingung keneh ayeuna ge lamun ayeuna beger enjing pageto kawina ka mana cobi. Maknya kanu alit itu da jeung ieu ge ageng ieu. Mohon. Moal kataekan. Nah, PR Bapak sakedik-sakedik ieu kan bade perbaikan genetiknya Pak. Mohon. Jadi di rolling itunya. Mohon. Rolling. Jadi engke tina kacang gentos kena dogar gitu. Mohon hoyong nama. Tapi kan bertahapnya. Mohon. Meh teu reuwas teuing. Mohon. Margina naon harga hiji dogar teh biasanya umumna 2-3 kalieun harga domba kacang. Mohon. Tapi hari dibandingkeun dogar sareng domba impor mah nya tebih. Awis kena domba impor. Mohon.
dorper dugi ka 40 juta 35 juta hiji Mohon. itu betina sampai 25 30 juta hiji nama impor mah nu asli. Nah ieu mah ayeuna mah dan nomean bapak diajar Nyobian gitu. nya nyobian mudah-mudahan mulus baranahan di dieu. Mohon, amin. Ieu mah teu ningali domana teu nanaon pamirsa sugan teh leutik cenah gitu. Bapak ningali dina eta jiga alit. Mohon. Oh, ayeuna mah sedeki ya Pak. Ageng lah kieu mah gitu. Pan ieu tulang-tulangna ge arageung anakna ge. Mohon. Indungna ageng. Ya mudah-mudahan mulus we baranahannya. Mohon. Bapak marab di dieu naon wae sabaraha kali? Kayaknya sadinten sakali modal waktu pada maghrib gitu, setengah genep lah. Setengah genep. Dugi ke jam 11, jam 12 marab. Oh, jadi enjing-enjing mah henteu. Henteu. Sakali we sonten. Sakali we sonten. Saseubeuna, sapinuhna. Mohon. Dugi ka aya sesa kitu. Sesa gitu mohon. Kanggo aranjeuna. Mohon. Nya. Ya sami berarti ya ge pan wayah kieu mah teu pati nyatuan. Mohon. Da biasana siang ka ditu. Nya besok jam setengah genep, jam genep Ya. kadang-kadang sok. Pangna bapak dirobah jadi sore sakali kumaha tah dongengna? Ya di dieu mah jukutna model kan teu gaduh ieu, teu gaduh jukut malak gitulah istilahnya mah da milarian ka kebon gitu jukutna. Jadi anjing-anjing mah teu tiasa marab da basuh keneh mun cara ieu mah jukutna. Jadi nungguan tuus jukut karek berangkat jam 10-an apa habis setengah hari berangkat gitu. Janten tos biasa sore mah wayah kieu jempling we. Jempling. Nya. Tara direwek kan. Nya. Paling ke waktu Paling setengah genep mulai disada. Mohon. Ya gitu pemirsa. Ini sistem koloni tuh. Jeung jalu itu memang karawatnya banyak punya lira jeung ripuhnya. 30 punya lira. Jeung 30 sareng ieu. Nya sareng nu itu sadayana. Mohon. Ya ayeuna mah rayagung kana icaleun meureun Bapak. Hoyong nama ical. Pokoknya mah aya kesempatan ical anu layak dijual mah. Da doma mah engke ge ieu ngageungan deui. Rencana teh ngical ieu gitu nya. Bade meser ka ustad deui kitu nu ieu sareng ieuna kangge pamacekna gitu. Bertahap tujuan nama kitu. Itu ngical jalu itu ge anu careuyan itu engke kan ieu ngageungan. Mohon. Ieu ngageungan ayeuna ge dadeganana ieu 2 bulan itu mah tos umuran tos lumayan tos bade sami. Rancang-rancangna kitu ieu bade dikaluarkeun rayagung. Pami aya milik rezekina ki sararea kitu. Sehat deui urangna. Dina sehat. Nya. Da istilahna aku masih urang cuman ikhtiar gitu Ustaz. Mohon laras. Ikhtiar urang mah. Mohon. Aya rezeki sareng nanaon mah da bagian tinu kahirupan urang teh kadang sok kenging rezeki, kadang nuju sesah gitu nya. Mohon. Kadang untung usaha mah kadang rugal ya eta mah bagian anu hirup bagian urang sadaya. Sampai setahun gitu kan lami. Sampai setahun. Tadina mah kanu mobil abdi. Oh gitu. Pangna mobil liren ya nyetir. Keluarga sakit. Oh. Dioperasi gitu. Kangge biaya operasi. Bapak biasanya mah nyupiran mah sok rada iya patuangan rada offset ayeuna mah langsing kumaha. Kan mencarai mah seur gerak unggal dinten. Jadi abdi gulana tinggi tadina. Gula tinggi. Di mobil teh jadi sakit-sakitan lah. Sakit-sakitan karena jarang gerak. Nya. Tah ayeuna tos digerakeun ayeuna salira rada langsing saur ibu tadina mah sanes kieu cenah apa. Kumaha karaosna? Raosan ayeuna. Raosan ayeuna. Mohon. Daripada abdi haritanya ndak mobil gitu nya seur nu karaos gitu. Terus jadi calik wae panginten gitu. Calik wae teu gerak. Ayeuna mah kesang karua ngokol. Kesang keluar unggal dinten gitu. Kabakar. Alhamdulillah sehat barokahnya banyak. Mohon. Panyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana. Bapana cing sehat, cing pada manfaat rezekina pada maslahat. Ieu dibuka kaosna biasa noongan konten saung tani ayeuna mah asli ya. Dua noongan wae nya punya. Nyakeun we hiburan ayeuna mah asli tuh. Sehat cenah ayeuna mah benten jeung ti payun. Ai kabakar mah. Pemirsa, alhamdulillah lah. Tuh, kanggo bekal ngarit eta mah kepanasan biar hideung. Salam ngarit pemirsa, salam beternak, bangga beternak, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses untuk semuanya. Amin.
Semoga Allah Sang Maha Pencipta selalu melindungi kita semua, para pejuang nafkah, peternak domba semua. Jangan bimbang dan jangan sedih, karena jalan ini adalah jalan berkah. Walau penuh liku dan perjuangan yang tanpa kenal lelah. Jangan menyerah meskipun gagal menghadang, jangan berhenti, teruslah berlari, karena kesuksesan di depan telah menanti. Tetap berikhtiar, tetap berusaha, dan jangan lupa selalu berdoa. Berserah kepada Yang Maha Kuasa, bersyukurlah atas nikmat darinya. Jangan bimbang dan jangan sedih, karena jalan ini adalah jalan berkah. Walau penuh liku dan perjuangan yang tanpa kenal lelah. Jangan menyerah meskipun gagal menghadang, jangan berhenti, teruslah berlari, karena kesuksesan di depan telah menanti. Tetap berikhtiar, tetap berusaha, dan jangan lupa selalu berdoa. Berserah kepada Yang Maha Kuasa, bersyukurlah atas